Manuk naon eta, Kang? Manuk cangkurileung. Sabaraha ganuan eta teh, Kang? 10. 10. Sabaraha sakituna? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini sebentar lagi saya memasuki lokasi perkampungannya, Baraya, ya. Dan untuk menuju ke perkampungannya ya, Baraya, saya itu melewati perkebunan sebelah sini, Baraya, tuh ya. Tuh. Dan untuk jalan ke sini alhamdulillah ya bagus, Baraya, ya. Sudah masuk mobil untuk jalan mah. Dan di sini udaranya sangat sejuk, Baraya, karena memang ini sangat terpencil sekali. Oke, pokoknya ikutin terus perjalanan saya, Baraya, di sore ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini dia untuk lokasi perkampungannya, Baraya. Masya Allah. Oke, kita lihat dulu untuk ke sebelah sininya, Baraya, ya. Dan di sini memang untuk ke rumah-rumah warganya itu dikelilingi sama pepohonan yang tinggi-tinggi itu, Baraya, ya. Tuh sebelah situ dan sebelah situnya juga tuh sama, masih banyak pepohonan, Baraya, ya. Oke, kita lihat dulu untuk yang ke sebelah sininya. Tuh, dan untuk jalan menuju ke rumah warganya ini masih jalan tanah ya, Baraya, ya. Dan untuk rumah warganya juga di sini, waduh, sudah sangat bagus dah. Ini nih rumah pertama yang luar biasa besar dan bagus ya. Oke, kita lihat dulu untuk yang ke yang sebelah situnya, Baraya, ya. Nah, karena di situ tadi saya melihat rumah warga banyak ya. Oke, kita lihat dulu. Aduh, di sini memang udara benar-benar sejuk, Baraya, karena memang banyak pepohonan yang tinggi-tinggi gitu. Jadi pohon itu membawa suasana menjadi tambah lebih nyaman gitu, Baraya, ya. Dan untuk bangunan memang di sini mah yakin aslinya cakep-cakep, Baraya, ya. Untuk bangunan mah pokoknya luar biasa, Baraya, ya. Masya Allah, tabarakallah. Assalamualaikum, Ibu. Ngiring ameng, Baraya, ya. Masya Allah, tabarakallah. Pak, wis di mana? Ngiring ameng ka dieu. Sehat kan? Muhun. Kita muhun kampung Panaren ieu teh. Muhun, datar peuneuy. Oh, datar peuneuy. Oh, disebatna teh nya. Ari desana kacanak mana ieu teh, Kang? Pamijahan. Oh, ieu mah desana Pamijahan. Oh, muhun. Mangga atuh, Pak. Ieu mah paling ujungna Pamijahan teh punten nya. Oh, ieu mah etana. Ieu mah disebatna teh KRT-ana unggul. Oh, KRT-ana unggul, muhun. Muhun. Mangga atuh, Pak. Ya Baraya. Tuh. Oh, Baraya, ya. Muhun. Di palih mana itu teh? Ibu nuju naon? Oh, ngalaraskeun cai. Ya. Ulah caina ageng, Ibu, sumalodo ge geuning nya. Oh, ti balong. Kangge ka mana eta teh, Bu? Kangge ka bumi. Oh, ka bumi. Tapi bersih ti balong teh nya. Da khusus. Oh, dikhususkeun saurna, Baraya, nya. Ya Allah. Di dieu mah mung saalitnya, Bu, pendudukna teh? Saalit ngan 18 bumi. 18 bumi. Oh, seueur atuh 18 bumi mah, Ibu. Tuh mau nikot, yuh makan usum halodo ieu teh, Bu, nya. Ah. Bumina Di mana? Di Sangula sami, Ibu. Ieu bumina sararae, Ibu, palih dieu mah nya. Ya Allah. Oh, ieu mah Ibu nu juga bangun. Ya Allah, alhamdulillahnya. Gusti ageng pisan Bu bumina. Nah, ya. Kita lihat-lihat dulu untuk ke sebelah sininya. Nah, dan di sini juga ada masjid baraya ya. Masjid satu. Nih masjidnya, bangunannya bagus nih baraya ya. Kita lihat untuk tuh bangunan rumah warganya, masya Allah tabarakallah ya. Jadi mencil-mencil di bawah pepohonan gitu baraya ya. Oke. Kita lihat, masya Allah tabarakallah. Ke sebelah sininya. Kita lihat untuk ke sebelah sininya. Assalamualaikum. Ngiring ameng ibu ka dieu. Nuju naraon? Oh, ngadamel kupat. Oh, bungkusan gula. Ya lu gula naon, Bu? Oh, gula beureum. Oh, gula kawung teh nya. Diical ka mana, Bu, eta? Oh, naon eta teh bungkusna, Bu? Daun kelapa. Daun kelapa. Wios abi ngiring heula ningal ka dinya, Bu. Alhamdulillah barayanya di pasian izin ye urang ningal prosesna. Oh, nya. Sabaraha ganuan eta teh, Kang? 10. 10. Sabaraha sakituna teh, Bu? Sakena 25 ngital mah. 25.000. Seueur nya. Waduh, baraja tinggalnya. Tuh sakitu di abi masuk di kilo, Kang, eta teh. Oh, di kilo muhun nya. Ngagunakeun daun kalapanya. Oh, tuh barayanya. Masya Allah, tabarakallah. Ya, akang ngadamel nyalira. Neng meser. Oh, mes Meseran, meseran. Diical deui nya. Ya Allah, ya Karim tuh barayanya. Kang, ari ieu kacanakna desa ka mana? Oh, ieu mah desa ka Pamijahan. Geuning teh Pamijahan teh nya. Ieu mah paling ujung, geus, Bu. Ujung ya. Ujung Pamijahan dan ujung desanya. Oh, tuh prosesna barayanya urang ningal heula tuh emak. Aduh, ya Allah. Ari ku anu gula ageng mah geuningan ku eta nya, ku daun cau. Sana teh ieu mah daun kelapa tuh barayanya. Urang ningalkeun sugan jadi contoh gitu barayanya. Tuh, kumaha cenah mah eta teh. Oh, gitunya. Nah, biasa. Oh. Eta pedah anu di Pamijahan mah geuningan sok anu karolot eta na teh, Kang. Atau anu ieu ge ngakolotan panginten ke mah nya. Oh, kitu nya. Mangga atuh Kang, punten nya Ibu ngawagel ya. Hayang ninggal-ninggal heula ka palih dieuna. Nya. Assalamualaikum. Itu proses bungkus gula kan baraya ya. Oke, kita lihat ya dulu untuk yang ke sebelah sininya. Iya benar, ke sini juga masih ada rumah ternyata baraya ya. Dan katanya ini untuk desanya desa Pamijahan baraya ya. Masya Allah, tabarakallah. Ini ujung desa Pamijahan ternyata baraya. Dan di sini ada 40 rumah sama yang masih jauh katanya di sini. Di sini mah cuman ada 14 rumah gitu baraya ya untuk penduduknya. Oke, kita lihat dulu untuk yang ke sebelah sininya. Untuk sebelah sini masih banyak apa tuh namanya, tanaman apa tuh, kapulaga baraya ya, kapulaga. Dan untuk sekarang harga kapulaga itu cukup lumayan agak mahal ya. Yang basah itu 12.000 per kilo katanya, yang kering 70.000. Nah, ini dia rumah paling ujung baraya ya, masya Allah tuh baraya ya. Oke, kita lihat dulu yang ke sebelah sininya. Oh, sebelah sini mah terakhir baraya ya. Ujung ke sebelah situ mah mungkin pesawahan itu baraya. Iya, ini paling ujung rumah warganya nih. Bener. Nah, oke, kita balik lagi baraya ya. Tuh, di sekeliling rumah warganya itu dikelilingi sama pepohonan yang tinggi-tinggi. semacam albasio, albasia, pohon pete gitu baraya ya. Tuh. Dan untuk di sini untuk warga-warganya alhamdulillah ramah-ramah baraya ya. Ya. Masya Allah, tabarakallah. Luar biasa. Nah, saya mah angkat jempol ya untuk rumah-rumah di sini memang bagus gitu baraya ya. Punten Kang nya, Ibu ngalangkung deui. Ya ya Allah, iya rumah masjid. Ya. Aduh. Bangunan-bangunannya Masya Allah memang luar biasa di sini. Ajib bener. Yang masih sederhananya itu, yang masih pakai bilik itu paling lah 2 rumah 3 rumah di sini. Yang lainnya mah waduh udah tembok semua. Assalamualaikum Ibu, nuju naraon? Muhun ngiring ngalangkung abi. Abi ti Pugeran Ibu. Nuju naraon ieu teh atuh? Lan, ngadamel konten Ibu. Muhun. YouTube. Urang lembur. Nuhun. Amin. Baraya. Duh Kang. Duh manuk naon eta Kang? Manuk cangkurileung. Manuk cangkurileung cenah baraya tuh nya. Waduh. Nu kitu mah parabna ge gampilnya Kang. Cau, cau naon biasana teh Kang? Cau naon Bade cau ieu naon amon eta cau raja. Oh, parabna teh. Ari simeut gitu sok di parah. Ya, simeut jangkring. Langkung atohkeun gitu. Oh, nu kitu mah awis benten nya Kang. Toed tuh baraya nya. Toed mah sekitar hargana ge Kang sabaraha nya? Eta toed. Oh ya. Tuh 150 upami cangkurileung. 70 upami tos gacor eta teh. Nuhun nuhun. 100 ge pajang mah teh nya tos gacor mah. Kang, ari di dieu pada ramelanana kana naon nya? Ah, di dieu mah tani. Itu baru mina araragung nya. Alhamdulillah anjing. Acan ge sakedap deui Kang. Abi ka dieu teh geura tos agung kumaha. Mangga atuh Kang nya. Mun punten di wagal. Ya, Assalamualaikum. Oh, ka dieu teh masih aya kana bumi mah nya? Tuh ke situ masih ada rumah katanya baraya ya. Tapi sekarang sudah mau adzan maghribnya Kang. Mun mangga Kang. Baraya ya. Oke, sekarang kita lanjut pulang saja baraya ya. Karena ini memang waktunya udah sangat sore sekali nih, udah 5:30 ya. Aduh. Oke, baraya. Mungkin perjalanan kali ini saya akhiri sampai sini saja dulu. Nantikan di video selanjutnya. Terima kasih yang sudah menonton. Mudah-mudahan baraya semuanya dimudahkan rezekinya, panjangkan umurnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.